Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbisrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim qala al mu'allifu rahimahullahu ta'ala bi ulumihi wa nafa'ana amin ila ruhi khususan jaddi kai haji khair afandi wa hajah nana kulai khair wa hajah ya safiyah wa hajah insah wa insah kai haji iya rusukan wa kai haji ma'abidin kai jaza'am la jabar kai haji khair man azam kai haji ahmad fatim wa hajah Al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kitabatuma yahrumu an-nutqu bihi wal khiyanatu wa hiya diddun nasihati laras eta laras aos Arab nahungkul wa kitabatuma wa kitabatuma sareng nulis kenana perkara sareng nulis kenana perkara yahrumu anu haram naon anutku ngucap kenana naon anutku ngucap kenana bihi karena iya emak wal khianatu wal khianatu sareng khianat wahia sareng ari iya khianat khianate cidra wal khianatu sareng ari khianat wahia sareng ari iya khianat diddun nasihati eta lalawanan nasihat eta lalawanan jujur hapunten diddun nasihati eta lalawanan jujur
balikan deui. Wa kitabatuma sareng nuliskeunana perkara yahrumu anu haram naon anutku ngucapkeun bihi kana ieu ma wal khianatu sareng khianat wahia sareng ari ieu khianat didun nasihati eta lalawanan jujur. Dalam keadaan duduk tegak, kitabnya dipegang. Untuk pendengar siaran Radio Rasi Muda MHTV Suhaifah 75 Kitab Sulam Taufik, hajat teseur-seur anu pinter singkenging ilmu anu manfaat, can ngarti, can ngertos, saenggalna mudah-mudahan Allah masihan faham. Kepala sama berbulu, otak berlainan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kitabatuma yahrumu naon anutku bihi wal khianatu wahia bidun nasihati laki Arabna sarang sarang awas urang. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kitabatuma sareng nuliskeunana perkara yahrumu anu haram naon anutku ngucapkeunana bihi kana ieu ma wal khianatu sareng khianat wahia sareng ari ieu khianat diduna sihati eta lalawanana jujur sareng. Logat Sunda satarabasna sareng nuliskeunana perkara anu haram naon ngucapkeunana kana perkara sareng khianat sareng ari
lalawak sareng ari khianat eta lalawanan jujur sareng. Hadirin sidang pelajar calon ulama ul amilin, mendengar siaran Radio Rasi Muda MHTV di mana saja yang antusias mendengarkan langsung siaran Miftahul Huda, mudah-mudahan Allah berikan ilmu yang manfaat. Masih menjelaskan tentang dosa ma'asil yadain, dosa lengan dua, tangan dua, ayat dosa teh kudi laksana kenana, ayat dosa kucicingna. Di dia dijelaskan wa kita batuma yahrumu annutqu bihi, lamun diomongkeunana maksiat lisan, lamun dituliskeunana bisa jadi maksiat yadain leungeun dua. Awas, di antara maksiat lisan teh ngupat ngomongkeun kagorengan batur zikru ka akhoka, ngadu-ngadu namimah. Makana saur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallisanu soghirul jirmi azimut ta'ati wal jarmi wala yunajji min khotorotil lisan illa sumtu wa adamun nutqi illa bi khair. Ari lisan teh soghirul jirmi, letik jirimna. Azimu to'ati kusabab lisan bisa jalma gede to'atna. Dipake tadarus gede amal-amalanana. Boro-boro genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep ayat. Boro-boro tilu puluh juz, boro-boro 114 surat. Boro-boro sa surat, boro-boro sa ayat, cacakan sa huruf Al-Quran, kullu harfin asaru hasanatin, sakur-sakur huruf tina Al-Quran dibalasku Allah, asaru hasanatin 10 kealusan. Lisante soghirul jirmi, letik jirimna. Azimu to'ati, gede to'atna. Wal jarmi, gede dosana kusabab lisan. Teu saeutik jalma semplak hatena, teu hayang wawuh saumur-umur gara-gara lisan. Gara-gara diomongkeun kagorengan, gara-gara dipitnah zinah kubatur padahal henteu. Kudu ajas praduga tak bersalah saur Rasul oge. Allah nyawurkeun in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Tatkala di mana-mana aya datang berita mamawa berita sumbang,
potong waka ditelan diterima bulat-bulat tapi patabayanu pentahela penjelasan mana saksina kudu aya opat mana bentuk manehanana laku lampah kitu gara-gara diupat gara-gara dipitnah gara-gara lisan sogirul jirmi gede jirimna ngan jarmi gede pisan dosana. Kusabab lisan ayat pepatah yurja li jarhis suyufi bur'un la bur'a liman jarohan lisan. Apabila pedang lukai tubuh masih ada harapan sembuh. Apabila lisan lukai hati kemana hendak obat dicari. Lamun urang kasilet karahet aya betadin, aya tensoplas, aya salompas. Aya obat anu beureum teu naon ngaranna teh euy, betadin. Saminggu dua minggu bisa rapet bisa cager deui. Yurja li jarhi suyufi burun apabila pedang lukai tubuh masih ada harapan sembuh. Ngan apabila lisan lukai hati kemana hendak obat dicari. Jaga lisan sawu rasul lisan teh letik jirimna tapi gede jarmina dosana. Makana rasul nyarioskeun wala yunaji min khotorotil lisan illa sumtu. Moal aya nu bisa nyalametkeun tina pikarempanan lisan kajaba illa sumtu repeh. Wa adamun nutki tong hayang ngomong. Illa bi khair mun erek ngomong oge nu diomongkeunana kahadean. Lain kahadean diam rapat bibirmu sabab mulutmu adalah harimaumu. Awas dosa lisan mun diucapkeunana lamun dituliskeun eta anu aya diomongkeunana tuluy dituliskeun lamun dituliskeunana eta teh hukumna maasil yadain. Nyuratan ulah hayang ka si eta mah budug cuenang visual borok Jawa muncek orang Sunda muncek orang Jawa borok Sunda corob panona nempo pecek saware eta teh haram diomongkeun ngupat ka gorengan batur begitu dituliskeun ngabejaan batur eta oge sami haram dituliskeunana mun diomongkeun jadina eta teh maasil lisan mun dituliskeun ngaranna maasil yadain wanutku wa kitabatuma yahrumu annutku bihi haram di dalam kitab sulam taufik nuliskeun perkara anu haram ngucapkeunana kana eta perkara tatkala dituliskeun jadi maasil yadain tatkala diomongkeun jadi maasil lisan. Makana kahade santri calon ulama ulamilin anu jadi sodakoh teh lain harta benda hungkul, lain tanaga keringat hungkul. Tapi sawu rasul al kalimatu thayyibatu sodakotun. Bahwa omongan anu alus eta teh sodakoh. Tutur kata teh sing alus. Malahan lamun ente nelepon ka kolot teh ulah langsung tok de poin. Geuwat. Can diwesel beak duit yeuh geus teu bisa nyolok di ATM geus ari kieu mah bunuh we bapak aduh aya nu kitu aya teu kenging saur rasul al kalimatu thayyibatu shadaqatun omongan alus eta teh shadaqoh. Begitu lamun arek nelepon ka kolot ka indung ka bapa indung duhum rahayu bapa tangkal darajat
Nu pertama, assalamualaikum, waalaikumsalam. Bapak sehat? Alhamdulillah. Mama sehat? Alhamdulillah. Ken ujang di pondok ngaduakeun bapak sing sehat panjang usia, oge bapak seueur milik rezekina, atuh ujang oge di dieu sing tiasa neraskeun perjuangan, oge tiasa betah dina milari ilmu, na doakeun ku bapak. Indung bapak capek ngurus anak, capek kusabab eta indung neangan napakah jang anak nu aya di pondok, alus bahasa kanu ngajadikeun kolot atawa ku bahasa tulisan anu dibejakeun ka kolot, eta teh mantak ngecelakeun cai mata. Mang Haji boga budak anu dua di Al-Hadi, Sami Miftahul Huda, Miftahul Huda kene. Padahal kelas 4 SD, kelas 5 SD, kelas 6. Tapi tatkala begitu nelepon, api sehat, alhamdulillah. Nuhun upami sehat mah, dadi dia oge upami badana tepan sok ngaduakeun api ami mudah-mudahan seterasna sehat. Teu karasa panon murubut cai mata ditelepon ku budak sapertikeun kitu. Beda jeung anu kieu. Cager pak, arek iraha maot. Na'udzubillahi min. Arek iraha maot, ieu geus sayang warisan pak. Eta mah budak anu burung, anu naon euy? Na'udzubillahi min. Sawu Rasul, al kalimatu thayyibatu shadaqatun, omongan anu alus teh shadaqah, tulisan anu biasa diomongkeun tuluy dibikeun kakolot anu alus shadaqah. Bahkan daripada dibere tumpeng, dibere ulang tahun kue anu aralus bari aya aksaraan selamat ulang tahun papah mamah, jeng kalimah bahasa anu diobrolkeun, jeng kata-kata anu diobrolkeun, mudah-mudahan tepang tahun bapak mamah, oge tepang tahun dina rumah tangi bapak mamah, sing sakinah dugikeun ka jannahna Allah. Abdi oge kacandak ku mamah ku apa, kasolehan bapak mamah, abdi oge hoyong jadi jalmi anu soleh. Bunga kolot nempo anak ngaduakeun kitu kanu ngajadikeun kolot. Jadi awas, anu haram diomongkeunana begitu haram diomongkeunana, lamun ditulisken oge bo eta teh haram. Ngabohong misalna, misalna nyuratan ka bapa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wal maghfiratuh. Kahatur bapa nu aya di bumi, salam ti ujang anu aya di pondok, to the point. Pak, tos tanggal 42. Dari santri mah aya nu tanggal teh aya nu 30, aya nu 37, aya nu 42. Sabulan teh. Aduh, Pak, ya abdi teh betah di pondok. Mung saking betahna hoyong pangmeserkeun kitab Jurminya sareng kitab Umaryati, imriti ge Umaryati. Pangaosna lah saalit pak, mung 1,5 juta. NB dihandapna pejuang penerus perjuangan Rasul, perjuangan papa, wassalam ujang. Kolot mah bunga we, dah yang beli kitab. Eta minggu kaopat geus nyuratan deui, pak kintun deui artos kamu meser kitab Tijan Ad-Darurin.
pengawasna mung 2 juta pak. NB didinya na ayat tulisan emut abdi teh mahkota bapak penerus perjuangan Rasul. Pirage 2 juta pak. Bulan kedua nyuratin deh kakolot. Ayang muli kitab sulam taufik. Pengawasna 5 juta. Ke ieu budak setengah tahun ge acan geus meakeun 7 juta. Ah arek dilongok nya kitu betah begitu dipanggil di kantor saudara Ujang yang berasal dari mana? Taroh dari Garut. Ditunggu di sekretariat ada orang tua. Wah dipanggil geus 50 hijikial kali. Ari jalma nu dipanggilna keur he. Keur hees. Di mana di saung. Ari geus sore geus cangkeul bapana torojol teh budak, bapa legelingan tos di dieu. Ti isuk-isuk bapa di dieu. Manggil geus 50 hiji kali, ari Ujang ka mana wae? Ngaos, pak. Tos ngaos mudakarah, mutolaah, teras istirahat ka masjid berjamaah padahal he. Bapana ka SS kasuk sogir komida nempoan harga tijan jurumiah jeung sagala geningan hargana 3 juta. Geningan hargana kur 20.000 15.000. Betapa sakitna kolot. Keun masalah duit bisa diteangan tapi masalah omongan barang penta surat barang penta kahareupna moal aya kepercayaan deui kanu ngajadikeun anakna gara-gara bohong. Haram ngabohong diomongkeun maksiat lisan, haram ngabohong dituliskeun jadi maksiatul yadain dosa leungeun dua. Teu meunang ngabohong. Sabuni-bunina oge anu ngising maka panggih. Mending jujur. Jadi lamun ek nelepon ka bapa, rek santri putra putri, saha wae, iraha wae. Pertama nu ditaroskeun kasehatan. Pertama nu ditaroskeun kumaha rai-rai kumaha. Alhamdulillah di dieu di pondok betah. Alhamdulillah di dieu bade ujian. Alhamdulillah doakeun ku sadayana. Kolot bakal bangga jeung bahagia daripada ujug-ujug kirim rekening pinuhan. Mun teu kitu arek kabur. Wah, teu aya perubihan. Teu aya perubihan. Bakal bungahna kolot. Cicing di pasantren aya perubihan akhlak. Cicing di pasantren aya perubihan dina bahasa. Tutur kata tata titik tindak tanduk duduga prayoga kecap kice peringkat paripola rengkok depong. Bahkan nempo batur budak urang sapertikeun kitu tatangga na bakal leuwih anu hayang masantren kawas urang. Engke beuki loba masantren di pondok pasantren Miftahul Huda amin. Engke tatkala mukim bakal loba balad boga kawan anu mana bakal nyesejahterakeun dina akhlak minterkeun anu bodo nyolehkeun anu soleh anu teu soleh babarengan. Insya Allah. Makana teu meunang ngabohong. Saur Rasul aksaru khotoyab ni Adam fi lisanihi pangloba-lobana kasalahan anak Adam dina lisana. Kasalahan anak Adam lolobana dina lisana. Lisan ngabohong, lisan ngadu-ngadu, teu cukup ngabohong, ngadu-ngadu dituliskeun ngadu-ngaduna atawa ngupatna ka batur. Makana pangkat Rasul, cacakan pangkat Rasul anu mana Rasul maksumun minal dzunub diriksa dina dosa saghairon kanat au kabairon dosana eta mah dosa leutik komodi dosa ageung Rasul diraksa. Mustahil Rasul maksiat. Pangkat Rasul setiap malam munajat Rasul.
Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa farji minaz zina wa lisani minal kidhbi. Macam ai Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa farji minaz zina wa lisani minal kidhbi. Ya Allah, bersihkan hati abdi tina munafik. Ya Allah, bersihkan farji abdi tina zina. Ya Allah, bersihkan lisan abdi tina bohong. Baik ngabohong ku diomongkeun, baik ngabohong ku dituliskeun. Bersihkan pangkat rasul anu diriksa maksiatna nu dijamin lebet surga na. Ari urang rasul, amin. Nabi, amin. Waliullah, amin. Ulama, amin. Ajengan, amin. Ustad, amin. Ari ngadoa tara, ari cita-cita hayang surga, eh kemana yo? Makana sing daek ngajerit astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal dhanbi wal khataya sarang rabbi. Dangu orang tua orang ngejerit orang keur ngadua eta abong mun teu meneteskan air mata. Bahagia ngadangu anakna mangmentakeun istighfar, oge anakna selalu berdoa, ngadoa, oge ngaji terus teu liren-liren. Mudah-mudahan Allah ngajadikeun urang ulamaul amilin. Amin. Siji maning wal khianatu wa huwa wa hiya didun nasihat. Maksiat leungeun dua teh adalah khianat. Khianat ari khianat teh cidra. Malihan saur rasul ciri munafik teh aya tilu.
ayatul munafiki salah satu ciri munafik ayat tilu hiji idza haddasa kadzaba di mana-mana ngomong pasti bohong. Dua, wa idza akhlafa wa idza wa'ada akhlafa di mana-mana janji sok sula. Iya. Nu katilu wa idza tumina khona di mana-mana dipercaya sok cidra. Model kumaha? Jang kasep ieu artos kanggo sahriyah. Dugikeun kana sahriyah artos tikolot dibikeun sahriyah unggal bulan mah angger aya tagihan eta teh cidra. Khianat. Anu kuduna disampaikeun tikolot ka pasantren jang sehari-hari sore makan urang di pasantren ari ieu henteu kade sing khawatir bisi aya nu nyangkrung dina awak urang aya barang haram. Sabab saur Rasul kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi, sakur daging anu mana jangkungna lintuhna badagna tina ladang haram fannaru aula bihi. Percuma gendut oge, percuma jangkung oge, tapi isukan urang jadi parab seuneu neraka Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Khianat dosa teu mikeunna duit ka pasantren dina sahriyah. Atawa kieu khianat kene cidra. Ari ka bapa nanana mah nginjeum naon? Nginjeum mang, nginjeum pacul. Tuh di jero aya si teteh nginjeum we ka si teteh ka jero. Ari ka bapana menta nginjeum pacul, ari ka budakna anu awewe neng menta nyium. Imbung. Mang tuh teu dibikeun, bikeun pirage kitu. Sok barokah ari ka santri mah. Imbung. Bikin neng, mong. Tuh cek bapak ge bikin, sok barokah hari ti santri mah. Kalahkan jejeritan, naon atuh make jejeritan. Atuh dapat teu kira-kira. Menta nyium, ari sia. Ari kakuring nginjem naon, pacul. Ari datang ke jero imah menta naon. Eta teh khianat. Cidra. Na'udzubillahi min kesimpulanana maksiat yadain diantarana nuliskeun perkara nu haram diomongkeunana oge khianat cidra. Ari ngaran khianat teh lalawanan tina jujur. Aos logat nasareng. Sekedapnya upami aya pengurus nu tarati anu sok ngagugahkeun anu sare ngagebrag anu heureuy, eta teh tugas daripada pendidikan pondok pasantren. Tugas ti guru-guru, lamun anjeun aya nu ngalawan berarti seolah-olah ngalawan ka guru, ka dewan kiai, oge ngalawan ka pasantren. Sing sadar eta teh nyaheun ka urang, ulah pokona mah keur waktu ngaji he rabbin fa'na.